Menggahan ayah nama bener, bagja. Daging loba di kulkas, dah hidup sorangan orang mah. Duit loba, atuh ini sombong gila. Nandainya kurang ayang, kurunangan ayang, gimana, tetangga ku naon eta ngahulang kuring bulan puasa ngadan ngahuleuh ka lieureun eta mah naon nya nya ulang kuleng aing mesin ka sabet keur naon ulang kuleng dina poe atuh rek bulan puasa teh harus menyambut dengan tersenyum kitu atuh can kabaruli daging can kabeuli mungahan teh jadi terus kuluk kumaha tuh ayeuna beurat ngahuleng eteh beurat sirah teh kan gawe lain cicing we gawe jadi lalaki mah yeuh Allah mah sumana ngatur urang bae teu ka mana-mana ge temungan teu naon ge pamajikan boga ngomong sok kitu atuh percuma ayang-ayang ayang-ayangan percuma bae yang penting daging loba urang mah dina eta mah teu ulang-ulang pas di dinya kumbae we daging loba ge jeung naon dahar sorangan kutang entrong. Bae, bae padahal ge dicarekan pasti ke ku si teh ajeng daging eueuh sagala rupa. Pas haeun bulan puasa teh nyonyo di force. Akibat tidak dibiayai. Ya. Dengekeuna. Bulan puasanya. Maghrib. Ieu mah jeung Pak Majikan. Meuli naon? Channel. Meuli naon? Meuli channel mah ge bahagia. Ari ieu kutang genteng daging loba di dahar ku sorangan. Percuma. Bae. Beranengan ayang. Ayang. Oban hayangin mana? Ayo tuh, yuk. Kamu pukul dua, udah pukul imah dua ya. Kayak imah, minggu ayah di itu. Iji wae ripuh mikiran bulan puasa komo doa, imah. Minggu ayah di dia. Minggu ayah di dia. Kan itu. Nah, udah kan itu. Kan itu, Gara kawin. Lah, kan ini. Kawin dia, terus jadinya liur. Gini kan kawin. Kiamat deket. Amit. Gak, kajar lo.